Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun nami abdi Abdul Gani. Lauk hiu asin teri, I love you Dewan Juri. Bahasa Sunda anu sakitu beungharna jadi bisa ngabedakeun antara bahasa keur ka jelema jeung ka sato. Contona, pami ka jalmi mah pan tuang, ari ka sato mah dahar. Upami deui ka entok, lolodok. Hiji kajadian, budak lulumpatan ti putat-patit bebeja ka nu jadi indungna. "Mama, mama!" Ngajawab indungna. "Aya naon, Sarneng?" "Itu mah aya anu ngalahirkeun." "Saha, si teteh lain?" "Sanes mah, domba anu si Uwa." "Eh, sia ka domba mah lain ngalahirkeun, ngajuru. Da murangkalihna ge aya tilu. Eh, salah. Anak sia, Sarneng, na kumaha? Mun mah istri dua, pameget hiji." Jalubi kang ka sato mah geulis. Sakitu wae borangan ti abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.